rabbil alamin. Urang sadayana sepantasna kedah seueur syukuran ke Allah Subhanahu wa taala yang mana hari ini kita semua dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam suatu majelis yang sangat hebat, di dalam suatu majelis yang sangat mulia, yang tidak ada majelis yang menandingi kemuliaannya dibanding dengan majelis zikir, dibanding dengan majelis ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Majelis yang paling hebat adalah majelis zikir dan majelis ilmu. Kita harus banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan kita untuk bisa beribadah kepada Allah, untuk bisa berbuat tobat kepada Allah dari segala dosa yang telah kita laksanakan, dari dosa mata yang kita laksanakan, dari dosa telinga yang kita laksanakan, dari seluruh dosa yang kita laksanakan. Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk bertaubat, karena nanti pada hari akhir semua dosa-dosa kita itu akan dipertanggungjawabkan dan tidak akan kita bisa berbohong. Lisan sudah terpaku kaku, tidak lagi bisa berbicara. Lisan tidak lagi bisa berkata satu patah kata pun. Ketika kita hidup di dunia banyak berbohong, banyak berdusta. Ketika kelak di hadapan Allah, lisan kita tidak akan pernah bisa berdusta di hadapannya. Lantas siapa yang akan menjawab? Yang akan menjawab adalah semua anggota tubuh kita, kaki kita, tangan kita, diri kita. Itulah yang akan menjawab. Mata kita yang akan menjawab. Lihat di dalam surat Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari itu nahtimu afwahihim, mulut kita tidak lagi bisa berbicara, dikunci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tukallimuna aydihim, yang akan berbicara adalah tangan kita ketika kita mengambil harta orang lain, ketika kita mengambil hak orang lain. Mulut kita sudah tidak lagi bisa berbicara. Yang akan berbicara apa? Tangan kita. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Yang akan berbicara apa? Kaki kita yang akan berbicara. Kenapa kaki kita dilangkahkan ke tempat maksiat? Kenapa kaki kita dilangkahkan ke tempat yang salah? Kenapa kaki kita dilangkahkan ke tempat yang mungkarat? Kenapa kaki kita dilangkahkan kepada tempat yang bukan ibadah kepada Allah? Kaki kita yang akan berbicara. Tetapi hari ini tangan kita gayuhkan kepada tempat ibadah. Kaki kita gayuhkan ke tempat yang hebat, ke tempat yang mulia. Insya Allah kaki kita ini akan bersaksi di hadapan Allah bahwa kita ini telah menuntut ilmu. Bahkan kehebatannya ini majelis ilmu. Jangankan kaki kita melangkahkan, sebelum kaki kita melangkah, maka dosa kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Gufira qabla ayah tua. Allah akan mengampuni dosa kita sebelum kita melangkah. Apalagi ketika kita melangkah, satu langkah kita adalah satu kebaikan, dua langkah dua kebaikan. Kalau jauh, seperti siapa yang jauh di sini? Wah ini. Ini Mang Gopur. Oh, di sana jauh. Akan dihitung kebaikan. Ya, kaki kita melangkah di dalam majelis ilmu, masya Allah kehebatannya. Oleh karena itu tidak ada majelis yang lebih hebat dibanding dengan majelis zikir, majelis yang mengingat Allah Subhanahu wa taala, majelis sholawat, majelis yang cinta kepada Rasulullah SAW, dan majelis ilmu, majelis yang akan menambah ilmu agama bagi kita semua. Padahal kita semua sekarang sedang ada yang berusaha untuk mencari rizki gitu kan. Tapi di sebahagian waktu kita gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena pada hakikatnya aktivitas kita itu adalah untuk beribadah kepada Allah. Dan dalam surat Al-Zariyat ayat 66, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Bukan diciptakan untuk mencari urusan dunia, bukan. Dunia adalah merupakan sebuah jalan supaya kita menghantarkan kepada kehidupan akhirat yang abadi. Tetap pada inti nama orang teh keur naon, keur ibadah ka Allah.
Allah pada inti nama mata urang kedah bangga urang tiasa ibadah ka Allah dina waktos anu ayeuna. Tapi kebanggaan urang kedah terus ditingkatkeun supados urang tiasa istiqomah. Tos istiqomah supaya urang sadayana tiasa husnul khotimah. Sabab urang sadayana teh bakal di husnul khotimahkeun ku Allah dina kaistiqomahan urang. Pami urang istiqomah dina kagorengan, maka Allah bakal ngahusnul khotimahkeun urang, sanes ngahusnul khotimahkeun, ngasuul khotimahkeun urang dina kagorengan. Tetapi urang sadayana upami istiqomah dina kasayan, otomatis Allah bakal ngahusnul khotimahkeun urang dina kasayan eta. Gitu. Urang kedah bangga, tiasa ibadah ka Allah, gitunya, tiasa emut ka Allah, tiasa eling ka Allah, gitu. Sabab itu naon? Iteh karunia ti Allah. Lain karena urang rajin, lain karena urang getol neangan ilmu, lain karena urang resep kana neangan ilmu, lain eta mah sabahagian syariatna. Nu pada inti nama Allah nyaangeun ka urang. Allah keur nyaangeun ka urang da loba jalma anu teu dipikanya aku Allah sehingga manehna teu barisa ngaji. Sok sanajan diajak kumaha wae oge embung we. Sok sanajan digupai oge hayu urang ngaos sabaraha kali diajak tapi masih tetap sabab naon? Kanyaah Allah can dipasihkeun ka maranteunana. Tapi upami kanyaah Allah tos dipasihkeun ka maranteunna, sakumaha jauhna urang bakal dijugjug bakal diteang sabab naon? Dina manahna geus aya kanyaah Allah. Maka urang kedah bangga tidinya sabab urang geus katerapan kanyaah Allah. Ya, gitu. Dina Al-Qur'an kumaha bahasana? Kul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad bifadlillah kalawan karunia Allah wa birahmati kalawan kanyaah Allah fabidzalika maka kuduan eta perkara maka falyafrahu kudu bahagia anjeun kudu barumah anjeun kudu bahagia kita padilah Allah karamah Allah rahmat Allah geus turun ka urang sadayana. Falaula fadlullah alaikum warahmatuhu lataba'tumus syaitana illa qalila. Lamun teu aya fadilah ti Allah, lamun teu aya rahmat ti Allah, lamun teu aya kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala ka diri urang, lataba'tumus syaitana illa qalila. Maka urang bakal turut kana perintah setan. Urang sadaya bakal turut kana perintah hawa nafsu. Urang sadaya bakal turut kana dunia. Maka urang geus jadi hamba dunia, urang geus jadi hamba setan, urang geus jadi hamba na hawa nafsu. Lamun urang teu dibere kanyaah ku Allah Subhanahu wa taala. Da abdi mah ibadah teh cenah lain ka setan, abdi mah ibadah teh ka Allah, buktina geuningan diajak ngaji embung. Abdi mah henteu ibadah ka dunia, buktina urang ngabubulung dunia terus. Abdi mah ibadah teh lain kana hawa nafsu, buktina hawa nafsu digugulung. Secara tidak langsung upami urang ibadah ibadah ka Allah, upami urang teu tiasa ibadah ka Allah, secara tidak langsung urang teh geus turut kana parentah saha eta? Kana parentah salian ti Allah. Upami urang teu turut kana parentah Allah secara tidak langsung, secara otomatis urang teh geus turut kana parentah salian ti Allah. Diajak ngaji embung padahal eta teh parentah Allah, eta teh parentah Rasulullah, tapi embung teu itu maka secara tidak langsung urang teh geus turut kana parentah setan. Sok sanajan eta tadi kieu-kieu saya mah tidak ibadah kepada setan, sok sanajan nyebutkeun kitu tetep manehna teh geus ibadah ka setan. Lamun parentah Allah teu dilaksanakeun, parentah Rasulullah teu dilaksanakeun, secara tidak langsung otomatis urang teh geus taat kana parentah setan. Tinggal aja surat Yasin, alam ahad ilaikum ya bani Adam ala ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Alam ahad, bukan aku telah menjanjikan ilaikum kepada kamu sekalian. Ya Bani Adam, hei Adam, alla ta'budu syaitan. Jangan pernah sekali-kali engkau beribadah kepada setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya mereka adalah musuh yang nyata bagimu. Tapi urang tetap poe perintah setan teh digugu urang. Otomatis kamu urang tengah gugu parentah Allah, dina ieu kasempetan urang sadaya teh berarti geus ngagugu kana parentah salian ti Allah. Lamun teu parentah setan, parentah hawa nafsu. Lamun teu parentah hawa nafsu berarti parentah dunia. Lamun teu parentah Allah berarti urang geus jadi hamba na dunia, hamba na hawa nafsu, geus jadi hamba na setan. Nauzubillahi min dzalik. Tapi dina waktu anu ayeuna alhamdulillah urang sadaya terus diaping, didaping, dijaring ku ilmu agama sehingga urang sadaya tiasa naon, tiasa hadir di
majelis ilmu, dina majelis anu hebat ieu, insyaallah yakinkeun dina manah urang, yakinkeun dina hate urang bahwa dina waktos ayeuna urang keur disimutan ku rahmatna Allah, urang sadaya keur disimutan ku rahmatna ti para malaikat, bahkan urang sadaya teh keur payungan ku jangjangna malaikat, keur diamparan ku naon ku amparna jangjang malaikat, sehingga urang betah dina ngaji teh nepikeun ka jam 12 petinggi kan sok nepikeun ka betahnya. Naon sababna? Sing sadar jeung si yakin eta teh naon? Malaikat keur nyimutan ka urang eta teh. Sok sanajan komo di tempat anu mulia, anu sakieu indahna, anu sakieu hebatna, sok sanajan santri di tempat anu kurang hade gitu nya tempatna, tapi naon maranehana bertah sabab naon? Sabab di dinya aya rahmat Allah, aya rahmatna malaikat. Masya Allah, saya bertah we ngaji teh. Terus yakin dina hate urang bahwa eta teh hanya arti Allah. Gitu. Kan mudah-mudahan urang sadayana sing teras-terasan dipasihan ka istiqomahan ku Allah supaya urang sadayana aya dina husnul khotimah, sabab eta nu urang dipilari, sabab eta nu urang dicari nyata ridho Allah Subhanahu wa taala. Kitu nya. Jadi eta mah nupikeun motivasi khususna kangge diri urang, kanggo diri simkuring umumna kangge sadayana anu salajengna urang nupikeun kana hanca nya. Hanca nate urang ngaos surat tajwid sa ayat kamari teh surat An-Nas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Itu meureun sa ayat mah hijinya. Hiji we sa ayat mah bagus. Malikin nas, malikin nas, anu ngarajaan atau raja manusia, sultan manusia, malik na manusia, saha eta teh Allah jalla jalaluhu. Malikin nas, ma hukumna naon ma? Mad tabi'i, likin Alif lam sa ya malikin kin guna nuntas di kadek nuntas di teh guna teu meunang diliwat dua harokat ulah malikin nas itu aksol angfi nepikeun kana irung, nepikeun kana cukang pangambung, sing nepikeun ka ngageter, sing nepikeun ka karasa. Malikin rasa ngageternya tangis nepi ka dinya berarti geus bener. Saat can nepi ka dinya mah teh karasa can bener. Ari guna teh hukumna teh panjang dua harokat. Malikin nas ieu mah tobi ieu mah. Ma kan ayam. Malikin nas kin nas kamu hukumna nas mad arid di sukun di mana-mana aya huruf sabak dak mad tabi'i ari disebut mad arid di sukun teh naon di mana-mana aya huruf sabak dak mad tabi'i anu disukunkeun karena waqaf gitu. Di mana-mana aya huruf sabada mad nya eta mah dari sukun kade malikin nas ada seperti wadduha ha eta mah lain mad di sukun tapi mad tabi'i we yaitu eta mah sabab naon sukun ti baheulana eta mah da mad tabi'i hungkul ari mad tabi'i mah di mana-mana aya huruf hirup sabada mad tabi'i disukunkeun karena waqaf seperti malikin nasi itu huruf hirup. Nah, tersebut mad arid li disukun. Itunya. Panjangna sabaraha harokat ari mad arid li sukun teh? Hah? Tiasa 2, tiasa 4, tiasa 6. Mad arid li sukun mah mangga wae. Nya, tiasa 2, tiasa 4, tiasa 6 nya kenging. Itu paling panjang 6 harokat. Kalau panjang-panjang teuing nya. Kecuali dina adan, pek bae dina adan mah. Mad tabi'inya dipanjangkeun oge. Allahu akbar, Allahu akbar. Menang panjang teh hiji dina adan, dua dina takbir salat. Pek na takbir salat mah Allah naik ti handap ka luhur supaya ulah pegat eta dikir ka Allah. Sabab lamun pegat dikir ka Allah, berarti eureun eta salat
Sabab sina salat teh zikir jeung doa. Matak satungtung salat teh teu meunang leupas tina zikir ka Allah. Matak tina sujud nepi ka naik kan panjang. Ya. Paling panjang 14 rakaat. 14 harokat. Maksudna teh 14 harokat. Dihana paluhur. Atawa takbiratul ihram, sarua takbiratul ihram teu bisa abi mah hayang busu niat dina hate teh make bahasa Sunda teh. Teu naon, sok panjangkeun we. Sing panjang dina hate lamun teu bisa mah gitu. Allah, niat abi salat fardu subuh 2 rakaat bari mimbar kiblat dina waktuna karena Allah Taala. Allah. Alhamdulillah, niat abdi sholat fardu subuh 2 rakaat bari mayun ka kiblat dina waktuna ngamakmum karena Allah Taala. Itu dalilah teh kana diajar kenapa asal 14 14 harokat teh alhamdulillah teuing maksimalna. 14 rakaat tuh. Pasti moal lebih ti 14 harokat. Harokat lah moal gitu nya. Allah, harus mah geus lancar mah lancar. Niat abi salat pada subuh 2 rakaat bae mun kibatina waktu nama mungkar mah tara kan biasa. Itu tere, abret gitu bagus. Biasa, tapi nu kana diajar teh mah hese. Kumaha mun teu niat dina hate cenah, wayahna teu sah eta mah. Teu niat dina hate mah, dawata da kudu biha sunnah, ari ngucapkeun mah sunnah. Usolli fardhu dhuhri 4 rakaat mustaqbilati ada ma'muma lillahi ta'ala, hukumna eta mah sunnah. Teu mah saged jadi masalah. Langsung Allahu Akbar oke kan bener leungit pahala sunat.